A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi kiram. Wa ila hadratin khususan Nabi Allah Hidir alaihi salam balian bin Malakan. Wa ila hadratin khususan Sultan Auliya Syaikhuna Syekh Abdul Qadir Zailani qaddasallahu sirruh. Wa ila hadrati khususan Syekh Salim bin Syamir al-Hadrami wa ila hadrati khususan Syekh Nawawi bin Umar Tanara Banten wa ila hadrati khususan Syekh Khalil Bangkalan Madura wa ila hadrati khususan hadrati Syekh Kiai Haji Yasin Masyari wa khususan Kiai Ahmad Baqi wa khususan Aizalani radhiyallahu anhum ghafarallahu dzunubahum usulihim wa qur'ihim bil barakati Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sirarukum azabukum ja'a fil khobari. Sirarukum aripang goreng-gorengna maraneh kabeh ajabukum eta pang naon teh panglengok-lengok nak. Oh. Jaat geus datang pila khabari dina hadis. Panggoreng-goreng lengok negara kawin sak teh. Esenya dengan awewe nya. Loba pilih, loba milih orang ese teh. Yang nu kitu can paru hendak. Can waktuna. Arazilu ari anu panghina-hinana al amwati anu marawat azabul basyari eta jalma anu hirup lelengohan. Waduh, Sep. Ina santai dari asal bangis ngalaman lengoh oge. Iya nonton teu pisan tah. ABC. Jadi nu panggoreng-goreng teh anu lelengohan. Nupang hina-hinana dinangke waktu maot teh anu lengoh. Tapi hina ge hina kumaha ari lengohna dina kuat ibadah mah. Beda deui kan. Wa qala sareng parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'syara syababi man istata'a minkumul ba'atapal yatajawwaz. Ya masyara syabab, golongan barudak ngora. Kolot mah eta kasebut-sebut ya. Man istata'a man saning jalma istata'a anu kawasa ieu jalma minkum satengahna maraneh kabeh ba'ata kana kawin. Kawin palayata jawaz mangka kudu karawin. Mampu kena kawin cek awewe hese nengan lalaki cek lalaki hese nengan ku aya hese teh loba kasieun eta teh Sep.
sieun kitu sieun kieu sih barang can puguh ka hareupna mesti dipikasih henteu we teh tunggu teh. Nu penting mah daek ibadah turut gitu we heulakeun masalah rupa mah lah nu geulis ge da pewat lila mah. Daek ibadah, daek turut, daek di bawah hirup sangsara. Cenah da mung ada hirup sangsara mah. Maksudna lain bakal hirup sangsara dina waktu ayana kasusah teh teu ngeluh eta dan lobana siap beunghar. Enak lalaki awewe hese neangan lalaki nu nyaaheun minimalna mah nyaaheun lalaki mah. Sabab lalaki nyaaheun pasti tanggung jawab daek usaha. Ajan eueuh kaboga ge udah daek usaha bakal jadi boga. Nyaaheun mah tanggung jawab itu ieu. Nu penting mah ya kadaek ke modal nama lalaki mah. Tong eraan tong gengsian. Geser Kangjeng Rasul budak moran sok kena karawin nah gitu kan. Wa fi riwayatin sareng dina hiji riwayat man saning jalma kana anu aya ieu jalma zatulin eta naon teh eta anu ngabogaannya kabeungharan ngabogaan harta palyata jawaz maka mesti kawin gitu. Boga duit boga usaha pang nama tah mesti kawin. Waman jeung saning jalma istatoa anu kawasa ye jalma albaata kana yang hareupeun kawin kana kawin. Palyata jawad mangka mesti kawin ye jalma painahu mangka sanyanyana kayana eta kawin aghadu lil basari eta leuwih naon eta ngajaga kenapa ningali nungkulkeun kenapa ningali wa asanu sareng leuwih ngaraksa lil parji kana parji paena kawin. Tapi teu kitueun deui da ningan anu geus kawin haja wae rarat-raret. Wa malam yastati jeung sajalma nu kawasa ye jalma palaihi maka mesti ka itu jalma palabis maka jalma nu teu kawasa ye da teu kawasa rek kawin teu boga duit itu lain teu hayang ngan teu boga duit sok sieun nyangsarakeun sok sieun nyusahkeun mata kitu kemana kadaek lamun naik kadaek mah pasti lah dari milikan umacana lamun kitu tah boga duit oge sieun di sieun naon sieun nyangsarakeun sieun kumaha fa alaihi maka mesti kaeta jalma bisa min puasa ngaraksa puasa di dinya mah ngaraksa hawa nafsu ngaraksa panus puasa teh ngaraksa gitu puasa al imsaku alal mubtirin danenya ngaraksa karena perkara nu matak ngabatalkeun kana puasa. Iya wa man la yastati. Wa man lam yastati.
jeung saning jalma nu teu kawasa kana kawin nya tak puasa we maksud puasa ngaraksa ulah ieu mah urang deui teu boga kitu der ngeureyan awewe pake ditarikan kawin ku awewe teh ih panik teu kana batur mah hayang ditarakan ieu ngahulang kumaha cenah lamun kitu ngahulang rek minta bantuan ka Basnas kawin aya dana bantuan tina naon tina impak sugan tina naon aya nu kitu nyen proposal minta bantuan kawin astagfirullahaladzim ngencelengnya keur kawin aduh mata urang ku Allah teh dibere akal gitu nya eta teh modal jeung ulah ngaruruksak awak teh awak diruruksak ku urang hilang kepercayaan mun kieu we heula aya barudak eta manehna pinuh awakna ku tato tapi bener budakna mah ngan eta mah tato tah kababawa we dah hese dengan gawe teh nya ngabutuhkeun itu butuh karyawan butuh nu gawe manehna teh daekan teh ada teh percayaan ningali eta gitu jadi cacat tah jadi ketempuan anggar ketemuan najan itu gitu yang bahasa naug asin ditato muriang mah nulungan lah sugan ieu cap naga ieu dina awak pas muriang teh biji gitu ieu mah misalkan penyakit tipes biji jadi susu teh ning susu naon teh beruang gitu ulah ngaruruksak awak lah angguran mah papantes nomoreun. Nah, lamun mah teu mampu kana kawin, puasa dina pada ngaraksa. Painau maka sanyanya puasa lau pikeun eta si jalma wijaun. Eta nyengkan kana syahwat. Aikatiun tegasna mutuskeun li syahwati kana syahwat mekatkeun mutuskeun ngalemahkeun wijaun ngalemahkeun kana syahwat yaitu ku aya puasa tarik puasa urang biasa puasa maksud puasa teh aya mana puasa nahan nyangker nahan lapar nahan nafsu nahan syahwat wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng paros ngadau Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miskinun surahnya Rasul ya tilu kalimat miskin eta miskin kumaha miskin di dinya teh nepi ka 3 kali disebut Kanjeng Rasul ya rajulun laisa lau imro'atun eta lalaki anu henteu aya ka eta lalaki na saha imro'atun awewe teu bogan pamajikan aduh dicecar ya melengoh ya sok cenah can boga duit cenah rek kawinna ge lamun mah kawinna cek agama lah da teu bangga-bangga ayeuna sesuai aturan pamarentah teu bangga-bangga deh IPK 1,5 juta mas kawin misalkan 500.000 geus 2 juta ngopi we meureunna 1 jutaan tuh 2,5 juta 3 juta mahi kepencen hayang hiburan tak eta jurig hiburan anu yeuna mah anu mau heseuna mah gitu belan nginyum belan nganyuk belan kumaha gitu tungtung teh anyar rumah tangga tapi beban geus gitu
hawa eta anu aya nu ngajadikeun berat nah mata kayak aya baturan ge ya baheula aya mah cing teh endong ulin naik kawe teh bisa digerebegeun cing teh kitu baheula bahasa digerebegeun kumaha jawabna hayang urang mah teu ngamodalan cenah jadi digerebegeun di kawe heuleung bahasa lamun dikawinkeun harita cing teh kumaha lamun kudu itu ieu na eta ban digerebegeun lamun dikawinkeun harita teh modalan mas kawin unggul wirang asep ulin kawe we digerebegeun hansip baturan aja hayang can mah teu modalan kawinna dari kawinna bari atuh jam kobua ieu resepsina ieu nu moal ieu mah nu berat mah manyo cenah kieu kawinna kosano tapi pikiran urang nu gorengna teh jadi pikiran urang eta mah nu goreng gitu di miskin sasaran nepi ka 3 kali sur Kanjeng Rasul ya miskin rajulun laisa lahu imraatun miskin lalaki eta boga awewe cenah ya kila mangka dicarioskeun ya Rasulullah Gusti Rasul wa ing kana sareng aya ya lalaki ghaniyan eta anu beunghar minal mali tina harta qala mangka ngadauh Kangjeng Nabi wa ing kana jeung sanajan aya eta lalaki ghaniyan eta beunghar minal mali tina harta wa qala sareng tos ngadauh deui miskinatun eta miskin najan loba harta ge eta miskinatun eta miskin imro'atun ari istri laisa anu tah yalah eta istri jajun caroge kila maka dicarioskeun ya Rasulullah Rasul wa ing kanat sanajan ayana istri gana beunghar dimana leku harta minal mali tina harta qala ngadauh Kanjeng Rasul wa ing kanat jeung sanajan aya eta awewe goniatan eta nu beunghar anil mali tina harta itu Kanjeng Rasul mah miskin anger najan beunghar tapi teu boga pamajikan beunghar ya ngan teu boga pamajikan awewe beunghar ya ngan teu boga salaki anger saur Kanjeng Rasul miskin nah gitu 3 kali nyebut miskin blangsak teu pamajikan salaki blangsak leuheung cenah blangsak hirup ya blangkon mah teh hirup pisan Wakola tanya Wakola sarang partos ngadau Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangkana man saning jalma kana anu bukti anu aya ye jalma musiron eta anu beunghar li ayang kiha pikeun nikah ye jalma suma layang kiha maka kari-karin teu nikah ye jalma palaisa mangka lain ye jalma mini eta setengah ti golongan kaula kijaed beunghar buru di juru bro dipantok ngalayah di tengah imah nu jabrik di pipir nu jamrong di kolong nempe ka sora imahna ge beda kan anu beunghar mah gableg cenah geus sorana teh beda jeung nu miskin pantona teh dibuka teh malarat
Katanya itu benghar mah panutup kan teh goblok di sana gitu kan. Benghar mah. Eta kijaet benghar. Bro di jero bro di pantau katanya. Ngalayah di tengah imah nu jabrik di pipir nu jamrong di kolong teh bener-bener harta teh loba. Tapi manehna teh naon? Teu kawin. Kayaknya kawasa karena kawin mana kawasa, udah buka duit. Sumalayang kiha, kata kadang-kadang teu kawin teu kawin manehna teu sugan kawin itu. Palaisa mangka lain eta kijaid eta jalma mini ti golongan kaula sareng Kanjeng Rasul kitu. Jalma nu beunghar, jalma nu boga duit, jalma nu mampu kana kawin tapi teu hayang kawin, maka lain ti umat Nabi. Kanjeng Nabi gitu. Mangkana musiron liayang kiha sumalayang kiha palaisa mini. Wakola sarang tos ngadau Kanjeng Nabi Muhammad salam idza tajawajar rujulu idza tajawaja di mana-mana ngawin saha arjulu hiji lalaki faqadis takmala maka nyata nyampurnakeun ieu lalaki nispadini kana saparona agama. Falyatakillaha maka kudu tawakal ieu lalaki ka Allah pinispil baki dina saparo agama anu sasesana sakarina sasesana. Surga Kanjeng Rasul gitu. Idza tajawaja rajulu faqad istakmala. Di mana-mana lalaki ngawin kijaed, ngawin nyihindun, kawin. Teuing eta mah panggih nama teuing di pabrik, suganda jaid teh gawe pabrik. Teuing panggih nama di jalan, sugan nyihindun keur ngagoler. Teuing panggih nama na FB atau na TikTok atau di naon wae nepi ka panggih sababiah nama naon wae Allah kawasa. Nyen sabab supaya panggih na eta kijaid jeung nyihindun. Lila kawin. Nah, kijaid teh jeung nyihindun teh nya kawin. Tah di mana-mana eta kijaid kawin ka nyihindun eta jawaja izza tajawaja rajulun faqad istakmala. Lalaki teh kawin faqad istakmala maka nyata eta kijaid teh geus nyampurnakeun saparona tina agama. Tah nu sawarehna deui mah tawakal we cenah ka Allah. Gitu. Geus ngalaksanakeun saparona agama. Da emang pertikahan itu kawin itu ibadah. Ya. Ibadah luar biasa. Nepi ka dina rumah tangga aya jalma anu ngarasa bingung ku perkara kahirupan dunia, bingung pikeun ngahirup-hirup rumah tangga. Ku bingungna eta ngajadikeun naon, ngajadikeun kiparat kana dosana eta lalaki. Keur nu lengoh mah moal aya kiparat kitu. Keur nu lengoh mah. Keur nu lengoh masukan boga kiparat ku ayana henteu. Tapi ku ayana aya boga pamajikan kabingung teh jadi kiparat. Tapi nu lengoh mah kabingung teh jadi kiparat. Mataklah hayang lamun hayang kabingung jadi kiparat kudu kawin heula. Ku Allah teh loba bingung, berarti kiparatan kana dosa. Mung bingungna. Dak cenah geuninganan. Fungsi maca teh dina kitab Irsyadil Ibad. Aya dosa anu teu kakiparatan ku salat jeung aya dosa anu teu kakiparatan ku puasa. Kakiparatan teh ku kabingung keur neangan kipayah. Gitu. Keur neangan duit keur ngahirup rumah tangga. Tah ku kabingung eta jadi kiparat keur dosana teh. Sedangkan ku salat teh kakiparatan eta dosa. Ku puasa teh kakiparatan eta dosa. Kakiparatan teh ku kabingung teu pira ieu boga kabingung. Nah itu nu rumah tangga mah Sep. Bingung naga jadi ibadah Sep.
Coba nu lain mah bingung. Aduh, bingung ya. Kayak ngeras nih, Cep. Cang tinggal ya. Terus ngopi ya. Nah, jadi muka bingung eta bisa ngiparatan dosa kerja menurut rumah tangga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam jeung parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man tajawwaja lillahi kapa wa waqo man saning jalma tajawaja anu kawin ya jalma lillahi karena Allah kapa maka nyukupkeun Allah wapako sareng ngaraksa Allah kaya jalma tuh bakal dirizikian dicukupkeun mata mungkin aya kapayun di antara manfaat rumah tangga teh bakal dibeungharkeun mata sur tadi Kanjeng Rasul najan boga harta najan loba banda teu rumah tangga mah teu boga pamajikan miskin tapi katilu kali disebut miskin katanya gitu. Dan rumah tangga mah ka dibeungharkeun nu tadina teu boga senok jadi boga senok nu tadina teu boga gelas jadi boga gelas nu tadina teu boga hutang jadi boga hutang beunghar ku hutangkeun bakal dicukupkan cenah ku Gusti Allah tentang hari nu penting mah urang aya kadaek modal wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng paras ngadau Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati ari nikah sunnati eta sunah kaula paman ahabani maka sanyanyana jalma anu mika cinta ya jalma ka kaula walyastanna maka kudu migawe ya jalma bisunati kana sunah kaula wah bedanya nikah teh pan sunat aturan sunah di dieu teh nya aturan Kangjeng Rasul jadi pidamel ku Kangjeng Rasul ge nikah teh eta maka saur Kangjeng Rasul sajalma anu mika cinta ka Kangjeng Rasul sok karawin cenah gitu kudu kawin mun bener-bener cinta kana ka Rasul mah cenah kitu. Aku ka Rasul dianjurkeun. Cenah pan kawin teh kudu aya awen heuneangan atuh awenna. Gitu. Cenah hese neanganana atuh neanganna ka mana? Jeung hese, jeung milihan nu kumaha. Gitu. Eta jadi pangna hese teh ka hiji loba kasieun jeung kadua loba pamilih. Naon? Kucing, hah? Kucing alit kedua. Ngelege mana? Aduh, meja mah kegeleng mobil kan kamar ini. Khawatir. Jadi, nanti lu sadana teh anak kucing teh. Lu kasih mana itu? Itu. Buntunan apa gimana? Ah, harit. Memeh harita. Kegemueun kegeleng kucing. Makanya kudu kawin cenah kudu nikah katanya cinta kan aturan Kangjeng Rasul sok karawin pada aturan Kangjeng Nabi wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat an nikahu ari nikah sunati eta sunah kaula pamang rogiba maka sasajalma non teresep ya jalma anhu tina nikah
palaisa mini mangka lain ieu jalma eta umat kaula. Linti golongan Kangjeng Rasul cenah nu teresep kana kawin, teresep kana nikah. Beda kawin jeung nikah. Aya nikah mah rukunna oge 5, panganten lalaki, panganten awewe, wali, 2 saksi, jam kobua. Aya kawin mah 3, rukunna oge. Aya lalaki, aya awe daek, di mana wae oge modal hayam ning nya. Aya jaluna aya bikangna, di mana pager ning kana. Gitu. Manya jelema rek kitu. Kawin eta keur me domah kawin. Ya, yang ditakdirkeun boga jodoh. Takdir Jadi batinnya. ikhtiar heula. Lainnya, angger ikhtiar geuningan terjadi. Ah, bakasieun eta mah. Da ada kesadayana jalma aya jodohna. Aya jodohna aya. Kan kadang-kadang kan sieun, kadang-kadang sieun kumaha. Yang penting mah ikhtiar. Nyari aing geus ikhtiar kakolotan teu payu-payu mah nya wajar we eta mah sekaliwat. Ai umur geus 60 tahun ai hayang kana 18 tahun nya mah mangge da modaraikeun batur ge. Ai lain milik teuing mah. Nya duit teu boga kan loba harta meureun. Mas kawin 1 miliar. Ai urang mas kawin 1 miliar nya. 1 miliar. Eta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanakahu kudu karawin maraneh kabeh sur Kangjeng Rasul. Tanasalu niscaya boga turunan maraneh kabeh. Pa ini maka sanyanya nakaula mukasirun eta anu ngalobakeun bikumul umama. Kalawan sabab maraneh kabeh kana pirang-pirang umat yaumul kiamat dina poe kiamat. Kudu loba anak cenah. Saur Kangjeng Rasul loba turunan, kudu karawin supaya loba turunan. Loba umat itu sugan 1 tahun hiji dipayeun geus saya teh ceng teh budak teh hayang boga budak teh 12 cek saya teh gae cenah bantuan teh ngajuruna ceng teh aya bantuan ngaheujeun mah kan bae lah bantuan teh hungkul aya bantuan ngajuru mah da hese. Ya, rencangan pan PK12. Saksi mana Eta nu sok ngeringan tawasul geuninganan 7. Orang Cipayam mah 7 alhamdulillah hanya nana ka pasantrenkeun geuninganan. Teu ieu bagja ceng teh. Da aku mikirna ge mikir nu ieu hayang jajan nu ieu itu jadi kiparat teh. Bukan budak teh. Ini tong hariwang. Tong hariwang sieun teu direzekian perkara matak dilahirkeun ka alam dunya ge berarti jeung rezekina. Aya rezekina. Dalam menawa rezekina mah ku Allah ge dicopot deui. Udah hareunana. Ya mah jalma geus udah hareun di alam dunya haja we dihirupan misalkan. Zalim atuh Gusti. Gusti mah dan teu dolim. Eta mah tah dicopot teh mawat teh. Tah jalma nu geus mawat teh berarti teu aya rezeki. Teu aya da hareunana. Wa fi riwayatin wallahu alam bisawab.